Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, subscriber YouTube Mang Cecep Gorbacep anu satiasa tuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayana urang neraskeun hanca carpon tina majalah Mangle tahun 1863 nomor 65. Carpon anu baris kapidangkeun dina dangat ayeuna ieu teh pamirsa kalebet kana kolom aya nama ieu nya puriding puringkak ieu nya kolomna teh puriding puringkak. Judulna nyaeta Leungeun Jurig. Ieu yasana Marga Santika. Sumangga supados teu nyang kolong ting kana waktos wilujeng ngadangukeun. Umur kuring harita muncek basa ayeuna mah keur mangsa puber tegesna geus nincak baleg malah geus meh beger nya harita pisan kuring mimiti resep ngulayaban ti peuting teh kacaritakeun dina hiji peuting sanggeus bebeja ka indung leos indit ka kota maksud teh rek lalajo duaan jeung babaturan nu ngaranna Salim kira sapantar jeung kuring ngan ketang Salimah inditna ka kota teh lain rek lalajo kawas kuring tapi rek aya keperluan sejen. Sadatangna ka kota kuring papisah jeung manehna kuring terus lalajo bioskop nu tabuh salapan. Teu inget kumaha balik waktu keur lalajo mah kawantu katari ku film ngan ari geus kaluar ti bioskop kakara ngahuleng kumaha balik yeuh cek hate mangkaning imah jauh da di luar kota jeung geus peuting deui katambah hujan miripis. Rek milu ngenong bae ka emang cek hate. Kuring teh boga paman di kota nu imahna teu pati jauh ti bioskop nu dilalajoan ku kuring teh. Ngan ayeuna rada atah anjang nyaeta sanggeus katohyan kuring resep alias bogoh meureun ka anakna alias ka kapi adik kuring maklum keur diajar beger kabetak kitu oge make era katutuluyan. Sanggeus gilig rek ngendong di paman tuluy kuring ngajugjug imahna tumpak beca. Hujan terus miripis di langit teka tembong bentang hiji-hiji acan. La ilaha illallah cek hate waktu kuring ngalamun dina beca apanya atik teh geus hilang kakara tujuhna meureun ayeuna teh ari nya atik teh nyaeta kapi adik kuring teh na nepi ka poho yen manehna geus maot kacida teuing cek hate. Basa kuring turun tina beca ka tembong di imah paman caraang keneh sidik tas tahlilan dating rariung keneh kuring dihiap-hiap ku paman anjeunna nganaha-naha pedah kuring cenah geus lila teu datang da nya atuh ngan poean hilangnya atik we kuring kadinya teh ngalayad teu milu nah nilan sapeuting-peuting acan tampolana kabogoh maot nepi ka kituna duka teuing pedah era katohyan bareto teh meureun. Padahal mah teu pira surat kuring keur ka nya atik cenah kapanggih ku paman kuring. Ge kuring diuk di deukeut lawang kamar nya atik ngarendeng jeung paman. Di hareupeun kuring diuk Mang Lebe nu terus ngajak ngobrol kanu ngariung di dinya. Adik kuring mah teu pipilueun ngabetem bae selang-selang ngabandungan nu ngobrol ret ka urut kamar nya atik. Raas inget leuket teh hate teh nya beuki karasa yen kuring bogoh ka manehna. Hanjakal kaburu ku pasti ajal teu beunang disinglar pati teu beunang disisilihan mangkaning nya atik teh kaasup mojang geulis sakitu mah lain cek kuring nu bogoh bae cek batur oge kitu ret ka urut kamarna ngan tinggal urutna pangsareanana baju-bajuna ragoy keneh sapatuna paragpag di handapeun ranjang rada lila kuring neuteup ka lebah kamarna teh bari hate pinuh ku kawaas rusras ka alam nu geus kasorang kacipta rupanya atik dedeg pangadegna rengkak paripolahna imutna sorakna sagala rupana weh tah keur ngalamun kitu kalawan teu kanyahoan ti manajolna kareret aya leungeun sisi bilik keur nyokotan gulungan buuk nu diselapkeun dina galar kuring ngagabeg gancang noel ka paman tapi nu ditoel teu mirosea leungeun nu teu puguh ti manajolna teh terus nyokotan gulungan buuk
Sanggeus kitu, nah betul ngagupayan kalebah kuring. Puringkak bulu punduk kudang, teu karasa kuring ngagorowok. Mang itu naon mang? Bari nunjuk kalebah leungeun. Nu araya di dinya gancang narenjo kalebah nu dituduhkeun. Taksiran ku kabeh oge katangeneun yen nya aya leungeun sapotong nu keur gugupay bari nyapit gulungan buuk ku indung leungeunna. Tapi barang diguyurkeun, laos bae eta leungeun sapotong teh leungit teu puguh ka mana leosna. Cek Mang Lebe, aya nu tinggaleun meureun buukna. Isukan bae urang susulkeun ka makamna. Cenah eta buuk nu nyelap dina galar teh buuk Nyi Atik Bareto, urut nyisiranana. Tamat cenah ieu pamiarsa. Ieu nemean painten ieu nya tiasa kapedar kolom tina majalah Mangle nyaeta Puriding Puringkak. Sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.